Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sumping, Bapak Ibu tamu undangan anu dipihormat. Puji sareng syukur urang panjatkeun ku Gusti Nu Maha Suci. Sabab ku rahmat sareng karuniana urang sadaya tiasa kempel di dieu dina raraga ngahadiran acara resepsi pernikahan Rahmat sareng Ajeng. Sholawat sareng salam mugia salawasna dilimpahkan ka junjunan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin anu dipihormat, simkuring salaku panunggu catur bade ngantunkeun runtuyan acara dina dinten ieu. Adapun runtuyan acara nyaeta kahiji bubuka, kadua maca ayat suci Al-Quran, katilu sambutan ti pihak keluarga, kaopat doa, kalima hiburan, kagenep penutup. Mugia sadaya runtuyan acara dina dinten ieu tiasa lumangsung kalayan lancar sareng dipaparin berkah ku Gusti Nu Maha Suci. Hatur nuhun kana perhatosanana, mohon hapunten upami aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.